Para wargi kaum dangu, para mitra anu mulia, anu nikah cinta acara dongeng Mang Jaya di Mang Jaya Official di channel YouTube ye. Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika mingahan anu mana mitra makin ayeuna makin nambi wae. Oge hatur nuhun ka mitra sadaya anu parantos noel eta loceng sareng subscribe sareng like-na. Oge nu parantos nyerat komenna. Oke, nutus ngabagikeun acara ieu ka wargi-wargi nu teu acan ningan. Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Salajengna ulah kirang-kirang nyengahunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Seueur para mitra kirang sareng lepat mamargi nya nya kitu teh awe teu acan sampurna. Ulah kirang-kirang nyengahunten sakali deui ge para wargi, acara ieu mugi-mugi tiasa nyugemakeun etang-etang pangbeberamana bae. Dina acara dongeng enteng anu mana para mitra Mang Jaya anu bikin acara ieu di channel YouTube di Mang Jaya Official. Mangga atuh salajengna Mang Jaya ge hoyong naon teh ngangkat anu sanesna naha atuh cenah saminggu sakali atau bisa sasi sakalinya kitu nya anu sanes-sanesna hoyong namung diajan kaya kalaksanakan ugi kaya namun insya Allah kapayun para wargi katu insya Allah kapayun Mang Jaya ngatur kenun ugi-ugi be urang dipaparin sehatnya dipaparin kesehatan nu maha kawasa Allah subhanahu wa ta'ala maparin kesehatan ka urang sadaya sangkan urang biasa teras manjang lalakona itu diantau senangnya para wargi maka nyangakin baik akhirnya carius nyambung anu namina jawara awur koneng dina bagian ka 63 wilujeng ngadangke. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pambeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Ieu dongeng karangan Koswara. Para mitra anu mulia, mangga urang teraskeun hanca dongengna para wargi sadaya carios nyambung anu judulna nyaeta Keris Titisan Iblis. Keris Iblis karangan Koswara dina bagian ka 83. Mangga urang teraskeun. Nyiina harita nyarita. Duka tu nya eyang da upami teu kaabotan mah hoyong nyalirawe ka padumukan eyang teh. Abi hoyong jongjon ngajajal ka dirina Nen Sukmawati jeung ka Sibura. Kitu eyang manawi ku eyang kawidian. Nyiina usul hayang sorangan dina lumampah poe isukan ka leuweung kadu. Teu nanaon kitu ege tapi tetep. Nara hidup ayah batur pikin paku kumaha hidup baris di baturan ku si Boreleng ngarah tekeung teuing anaking di baturan ku si Boreleng mah susuganan atuh dina mangsa hidup engke menang ngalaman bancang pakewuh ayah paribasana mau ngamuk gajah meta si Boreleng bisa ngebantu ka hidup. Hatur nuhun eyang, hatur nuhun kana kasayan ti salira eyang. Nu parantos mamparantoskeun ka abdi. Teu naon-naon. Memang apaan kahayang hidup ge kitu nyai. Pek ku eyang diduakeun masing mulus rahayu berkah salamet. Masing aya dina kabagjaan salilana ulah poho muntang tulung ka mantenna Allah subhanahu wa ta'ala. Nu nyiptakeun langit jeung saeusina kabeh. Bumi, langit, satungkebing langit satangkaraking jagat, anging anjeuna nu nyiptakeun urang mah wah. Leutik pisan dibandingkeun jeung mantenna mah. Nyai, nu matak ulah poho muntang tulung ka nu maha kawasa anu boga kagagahan. Hatur nuhun eyang, nanging ari Kang Darta sareng Teh Titi teh ayeuna teh aranjeunna teh di mana eyang? Naroskeun kitu sote manawi eyang uninga kana kaayaan anjeunna. Mangsa ayeuna ayeuna eyang. Ayeuna maranehanana memang geus diparengkeun tepung.
Purti heula geus sababaraha kali ngelehkeun ka Nden Sukmawati jeung ka Ki Burak. Nanya kitu. Atuh, jeung eta teh maranehna tacan kapokeun kene. Susuganan lamun nyang hareupan keris titisan iblis mah anaki. Suajang Darta jeung Nyi Titi. Eta teh bisa ngelehkeun Nden Sukmawati jeung diri Ki Burak. Mudah-mudahan eta Nden Sukmawati jeung diri Ki Burak baris kapokeun. Jadi tadi nanyakeun Suajang Darta jeung Nyi Titi, hanya kal eyang teh tacan bisa nerangkeun di mana arayana manehna anyaki. Tapi tong salengpang, tong hariwang, tong hamham, isuk jaga ningge baris bisa tepung jeung diri hidep anaki. Kehanda ayeuna mamarenehna teh dina kaayaan salamet. Ngan aya amanah teh eyang keur diri Nyai. Perkawis naon teh ya eyang? Nyinah neuteup antem ka diri eyang Sukmarasa. Kelenyu eyang Sukmarasa imut ngegelenyu tos kitu kalayan lirih anjeuna sasauran deui. Kieu eyang teh rek nyaritakeun kua soal Ki Sabda anaki. Kang Sabda? Nyinah ngegebeg bangun anu reuwaseuna teh. Bener, soal Ki Sabda. Eyang Sukmarasa maangger tenang dina sasauranana. Estuning para mitra sadaya. Dina kaayaan nagen lain bobodoan para mitra teungut kalinduan tegedaga anginan tekaganggu kum hal-hal anu tumiba ka manehanana. Najan kitu paneuteupna seukeut antem mencerong ka Nyi Inah nu ti heula apa Nyi Santi basa keur nyamur teh. Nyi Inah harita mangkin panasaran ku ayeuna Eyang Sukmarasa nyabit-nyabit perkara Ki Sabda. Nah aya naon sanyana nu aya patula patali jeung Ki Sabda. Mangka ninggirina pohara micintana apanan ka Ki Sabda teh. Hayang leupas ge teu bisa dirina terus terang geus kabebenyokeun ku dirina Ki Sabda. Dirina nu ti heula mah pohara micinta ka Jang Darta ku ayana Ki Sabda manehna bisa jadi kaubaran. Eyang Sukmarasa bangun anu surti kana eusi hate Nyi Inah. Atuh galineng anjeuna sasauran deumareudak naker. Teu kudu reuwas-reuwas anaki. Eyang lain teu ngarasakeun kana kaayaan hate hidep mangsa ayeuna-ayeuna. Lain rek megatkeun duriat nu jadi incu, lain rek ngaganggu kana kasenangan nu jadi incu. Ngan hidep teh apan-apal yen Ki Sabda bangsa siluman sedeng hidep mah bangsa manusia cara eyang. Ku kituna wayahna. Hubungan hidup jeung diri Ki Sabda mun bisa ulah dituluykeun. Najan urang butuh ku tanagana tetep eyang moa bisa ngaridoan. Karena kayaan hidup nu terus ngalangsungkeun hubungan jeung diri Ki Sabda anaki. Kumaha kaharti naon nu dikedalkeun ku eyang? Kahartos eyang. Lalauna Nyi Inah nemalan bari ngaruk semu bingung. Palebah dinyana mah. Eyang mah teu maksa anaki. Lantaran nu baris ngalakonan teh apanan diri hidep. Jadi kaputusanana aya di hidep. Ji geura reureuh heula anggur ayeuna mah anaki. Geuning geus peuting jeung atuh. Geura istirahat, geura ngaso ka ditu rek sare nya sare. Sumangga eyang. Najan sanyana mah teu ngarasa tunduh tapi akibat pikiran ngadak-ngadak baluweng. Nyi Inah ngoloyong ka kamar tengah terus ngagoler di dinya bari nangkarak bengkang. Demi Eyang Sukmarasa tetep hatumetep di hareupeun eta awangunan saung. Calik bangun tumaninah dina mangsa peuting harita dibarengan ku maung lodaya nu katelasi boreleng nu ngadakom gedengeunana. Tapi tulami anjeuna harita calikna di dinya saterusna mah anjeuna lumampah ngantunkeun padumukanana. Harita teh para mitra bari angkat nyalira teu dibarengan ku si boreleng. Sakiceup ke Eyang Sukmarasa geus teu katingali jirimna, kawantu geus jauh lumampah bari dina gerakan pohara gancangna. Nah, kilat kalah para mitra, kesit
alahbatan kilat kawantu saurang sepuh nulinuhung ku elmu, jembar ku pangabisa kapatri ku pangarti, kasipuh ku pangawaru, sakiceup lumampah geus teu katingal, kebat lumampah kakulonkeun, geus jauh ningalkeun wewengkon tutugan Gunung Gadung. Di pihak sejen mangsa peuting harita, Nyi Titi jeung Jang Darta kalayan dibarengan ku Ki Sabda, Ki Wanara jeung Dirimang Ode, Jang Udi jeung nu araya saluareun guha Warudoyong, masih keneha di pasir Caringin keur kumpul ngariung, najan kaayaan geus pohara peutingna. Estu saurang ge taya nu ngarasa tunduh, kabeh ngariung bari ngarobrol upleg naker. Bangun aya obrolan anu pohara pentingna. Sajabati ngaguar lalakon sewang-sewangan, oge ngararancang pikeuna pilampaheun dina poe isukan anu baris dipilampah ku maranehanan. Karasa peuting teh meni asalila utama nama diri Nyi Titi jeung Jang Darta, nu hayang geura bisa manggihan diri Nen Sukmawati jeung diri Ki Burak, nu tetela geus ngakaya ka pihakna Ki Sabda jeung Ki Wanara. Ki Sabda jeung Ki Wanara ge meni geus teu sabar maranehna hayang geura bisa ngayakeun balitungan jeung Nen Sukmawati katut Ki Burak, anu geus ngakaya nganiaya ka diri manehna mangsa harita. Untung katulungan ku Jang Darta jeung Nyi Titi, lamun eueuh nu datang meureunan maranehna masih keneh kapiyuhan bari jeung nyandangan tatali aya di jero guha siluman. Keur ngariung kitu kurunyung aya nu datang, pohara ngakebegna sarerea nu aya di dinya, utama namah Jang Darta jeung Nyi Titi lantaran tetela geuning nu geus cunduk ka hareupeun manehna teh tayalian lintang ti kersana Eyang Sukmarasa. Gancang sarerea munyungan salam ka anjeunna, ka Eyang Sukmarasa bari ngawilujengkeun, nya kitu deui si Odet jeung Udi, ngan si Wanara jeung Ki Sabda nu henteu lantaran manehna masih keneh asa-asa. Sok sieun majarkeun culangung ngataya kasopanan ayeuna nyolongkrong kitu bae. Sabada dariuk tetumanina hatu Eyang Sukmarasa ngalahir. Anaking Jang Darta, oge hidup Nyi Titi syukur, syukur hidup ayeuna ditepung keudeui jeung Eyang. Kalayan Eyang geus ngarasa bagja ku ayeuna hidup geus bisa tepung. Tetela geus aya hasilna geuning elmu wiridan ti Eyang teh Nyi Titi. Najan tacan sagemblengna bisa ngalumpuhkeun ge dina harti tacan bisa ngaakibatkeun bener-bener kapok pikeun diri Nen Sukmawati. Ayeuna Eyang ngahaja nepungan ka hideup. Teu aya deui jal tayalian sejang ngabejakeun kaayaan Nen Sukmawati jeung siluman Ki Burak. Eyang, hatur nuhun ku ayeuna Eyang parantos kersa nepangan ka jisim abdi sapara kanca. Ari kituna di mana atuh matuhna ayeuna Nen Sukmawati sareng Ki Burak teh Eyang? Di mana manehna teh Eyang? Jang Darta jeung Nyi Titi geus teu sabar. Hayang geura meunang jawaban nu pasti di mana ayeuna Nen Sukmawati jeung Ki Burak. Lamun geus nyaho patempatanana kumanehna baris di jorag, baris di teangan ceuk paribasana nepi kana alak-alak naga kumanehna disusul. Atuh basabada harita Jang Darta jeung Nyi Titi tumanya Eyang Sukmarasa nyarita deui. Ayeuna maranehanana geus aya diurut pamatuhan Eyang, nyatana di leuweung kadung. Cariting di jero saung urut tempat Eyang, memang ayeuna Eyang geus pindah nya Nen Sukmawati jeung Ki Burak teh mul atuh matuh di dinya. Ngadagoan datangna Eyang. Kukituna wayahna isukan isuk-isuk Jang Darta jeung Nyi Titi kudu geus aya di dinya. Gancang sang hareupan kuduaan. Kutan, nah tadina aya maksud naon atuh Eyang pangnamaranehna ngadatangan ka dinya teh Eyang? Nahoyongeun ngayakeun diributan sareng Eyang atawa kumaha? Nya isukan we tanyakeun. Rek naon rek naon nama? Rek naon kitu make daratang ka dinya? Nganu pasti mah pangnamaranehna kadinya tayalian tangtu rek nyeun kaributan, rek ngayakeun kaonaran ka pihak Eyang. Teu nyahun mun sanyana Eyang geus pindah tah kitu Ujang. Janten enjing abdi sareng Kang Darta kedah katilas pamatuhan Eyang di leuweung kadunya Eyang. Nyi Titi ngayakinkeun tumanya hayang leuwih jentre. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso, ngaso.
Para mitra kaum dangu, manga urang teraskin hanca dongeng. Sakumaha nu kauninga harita nyititi ngayakinkeun tumanya hayang leuwih jentre. Bener, waler eyang sukmarasa bari mangut nganyakeun. Madi eyang yeuh, si Odet para wargi sadaya, harita make jeung tumanya sagala. Atuh milu jabung tumalapung ti ditu nama bari ngacung. Kunaon? Kumaha naon teh, Dek? Eyang sukmarasa mencerong ka si Odet bari jeung ngarenyuh nahan ka imut. Cun, abdi, kena kumaha eyang? Eta kumaha ka eyang maneh, Dek? Hayang balik atawa kumaha cincing caritakeun ka eyang? Yih, rican beres persoalan mah duh leam bari kitu yang. Can beres hanca make geus beres hanca kana balik. Ih, neruskeun sotenan kitu. Nyantong atuna ari maneh mah, Dek. Yeuh maneh isukan teu perlu marengan yang Darta jeung Nyi Titi. Maneh mening barengan Ki Sabda di dieu. Nih, barengan Ki Sabda kumari Eyang? Si Odet can ngartieun kana maksud omongan Eyang Sukmarasa. Engke ku Eyang dibejakeun, Det. Ayeuna mah Eyang rek nyarita heula ka Ki Sabda. Daguan heulanya. Tuwun mana Eyang? Di mana we kumaha makarep maneh? Yeuh. Meni cerewet pisan si lalaki deh. Betaya aya wae rek ngadaguan bari lulumpatan, rek bari jutungkiran kumasia jodoh. Aya aya wae. Tung-tung na Eyang Paramitra, si ganu ambak padahal malain ambak Eyang Sukmarasa. Ih, ari Eyang sok itu. Kurang kasabaran deh. Yuh, atuh da maneh mah sok ka mana wae ragapkeun si heula yeuh. Eyang yek aya picaritaeun ka Ki Sabda. Mangga Eyang malah. Tos kitu malah jeung Eyang Sukmarasa mancokeun paneuteupna ka diri Ki Sabda. Sareng di Ki Sabda ngeluk we tungkul ngarasa ajrih jeung serab badu tinggal sinareng Eyang Sukmarasa. Jabati kitu ngadadak awakna tinghareup teu puguh. Ku ayana ayeuna ditepungkeun jeung diri Eyang Sukmarasa. Nu yakin sepuh nuli nuhung ku elmu jembar ku pangabisa, kapatri ku pangarti, kasipuh ku elmu pangaweruh. Malah lain we Ki Sabda. Ki Bandara bodas harita teu lemek teu nyare. Najan kitu hatena mah geus teu sabar manehna teh. Hayang geura ngabejakeun hiji kreteg hatena. Yen manehna hayang ditulungan ku Eyang Sukmarasa, hayang diubaran supaya manehna bisa gembleng deui jadi manusia. Ngan ngingetkeun tacan aya longkrang nu hade keur ngomong, eta kahayang jeung angen-angen saheulaanan mah disidem dina hatena Ki Bandara bodas. Manehna tibang tumungkul gigireun Ki Sabda harita teh. Di pihak sejen atuh Eyang Sukmarasa sasauran ditujukeun ka diri Ki Sabda. Ki Sabda, abdi Ki Sepuh, hapunten wirejisim abdi salami ieu. Parantos ilu biung nyerengan Tuang Putu. Aduh boh nyerengan ieu Jang Darta kalih Nyi Titi. Atanapi nyerengan Nyi Sandi. Pok na Ki Sabda leuwih ti heula. Manehna sanuk-sanuk menta pangampura ka Eyang Sukmarasa. Ih, teu naon-naon ari sual eta. Kabela hidep ka incu Eyang katarima pisan Sabda. Syukur hidep geus anon bebela ka maranehanna. Nu salila ieu dikaniaya dikakaya nya eta ku pihakna nulian. Ku pihakna Siluman Cakrasena jeung Den Sukmawati katut nuliana kasup Nyimas Centringkeling jeung Ki Burak. Oge adi hidepnya Tanaki Seta keur hidep maapanan kajeun dipi musuh ku Ratu Cakrasena jeung nuliana jeung tibatan ngajauhan Nyi Santi alias Nyi Ina. Hidep geus apal meureun Nyi Santi atawa Nyi Ina teh nu dipikahayang ku Ratu Cakrasena. Tuk leres parantos Ki Sepuh salajengna kumaha pamaksadan salira teh Ki Sepuh. Wayahna hidep poe isukan miang ka karaton Siluman Nagri Bualan Lila tulungan bapa na Nyi Inah nu kiwari aya di panyara Siluman. Janten rama na Nyi Inah teh di ditu Ki Sepuh. Bener Ki Sabda. Ki Sukro nu ti heula papanggih jeung Wanara katut Jang Darta. Saterusna kaancikan ku Siluman Cakrasena tug nepi ka dibawa ka alam Siluman.
Salian tigas nyalametkeun Nen Sukmawati oge dirina Ki Sukro dibawa ka ditu, geus aya di alam siluman. Siluman Cakrasena kaluar tina jirim Ki Sukro, sedeng Ki Sukro nageus ditinggalkeun ku Sukmaratu Cakrasena asup diabuskeun ka jero panyara. Wayahna ku anjeun kudu dikaluarkeun, wayahna ku anjeun kudu disalametkeun, wayahna ku anjeun kudu ditulungan, lamun nyata hidep rek bebela ka nyiina. Kitu ge lamun kitu permaksudan hidep. Kumaha kira-kirana Andika sanggup sabda dina ngoning nulungan Ki Sukro nu keur aya di panyara-panyarangan di negeri Buana Lila, negeri Siluman? Para wargi sadaya ngaso heula. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Harita Ki Sabda dipentan tulung ku Eyang Sukmarasa pikeun nulunganna Mang Sukro nu aya di negeri Buana Lila, di negeri Siluman geus asup ka panjara-panjarangan. Atuh harita Ki Sabda tuluy nyarita. Waduh, rupina teu dipiwarang oge ku salira Eyang. Eta parantos janten kewajiban jisi abdi Ki Sepuh. Nanging sareng saha abdi kadinya Ki Sepuh? Dibarengan ku si Udet jeung ku Jagudi kadinya teh dibarengan tah kitu. Tah kumaha tah ngahaja dibarengan ku manehna ngarahmun aya naon-naon di ditu bisa aya kajadian teu diharepkeun aya nu ngabantu ka hidep. Kumaha Mang Udet, Kang Udi kersa marengan abdi? Ki Sabda tumanya ka Mang Udet jeung ka Udi nuduaan gancang nemon. Ih, mengawe tos tugas kitu mah meureun nyadinya. Urang geus diberi tugas. Hihi. Dibere bis duit euy urang kudu ini cenah ka negeri Siluman euy. Aduh, pokona mah nu penting mah teh Eyang lah. Eta we sun. Hihi. Aduh. Aduh. Eujeung mun eta na sun. Ih, nyato tuh Eyang lah. Ya, nuhun dina. Kuring da mah burung ngatumut atuh ka Eyang deh. Ngan penginten eta we SPJ na Eyang. Tahu SPJ euy. Nu penting mah. Ih. Haya ya wae Eyang, eta mah geuning Mang Udet jeung Ki Udi mah kalah nanyakeun SPJ Eyang. Wah, dasar si ucut burung. Si bajanggul tah si kita tah. Teu puguh urus si badul deh. Kalah ka minta SPJ. Soal eta mah si lamun geus dilaksanakeun dibere ku Eyang. Ayeuna mah moal waka ini sorangan, neangan ongkos sorangan sia ini kadieu bari nage. Hihihi, ayuh, Mang Eyang siap pokoknya mah abi mah. Nuhun eta mun kitu mah tuh. Kadiri kuring nage ngarasa sabagja jeung sugema. Teu nanaon, pokoknya mah arek Ki Sabda ka Eyang Sukmarasa bari pokna. Ki Sepuh, aya dugi keuneun. Sim abdi teh kitu ge manawi tiasa katampi ku salira Eyang Jun. Aya bejakeun suara naon Ki Sabda? Sok-sok tong asa-asa. Meungpeung urang tepung mangsa ieu, meungpeung dina kasempetan nu hade, wacakeun masing balaka ulah disumput salindung di sindang siloka. Bluk blak jeung Eyang mabruk brak. Eyang Sukmarasa mencrong antem ka Ki Sabda, siluman nu ngawujud tangtungan saurang manusa. Sun, teu sanes perkawis kaya jisim abdi Eyang. Jisim abdi nadapi tulung ka salira Ki Sepuh. Manawi Ki Sepuh tiasa masian pitulung ka jisim abdi kaulanun. Nyari sakira kadada kaduga mah teu naon-naon ku kuring baris dicumponan Ki Sabda. Ngan lamun kuring teu bisa ngalaksanakeunana eta mah hampura. Lantaran ari kamampuan manusia kabeh ge taraya nu sampurna, tetep aya kakuranganna. Sok aya nu leuwih luhurna, sok loba nu kurangna, kalayan nu maha uninga maha luhur dina sanis kanten perkara malintang pangeran anu mantena Allah Subhanahu wa taala. Cing bejakeun hayang naon anjeun desa nyana Sabda? Isim abdi teh hoyong jadi manusia sagemblengna Eyang. Hoyong jadi manusia nu ilaharna manusia. Isim abdi tos bosen jadi bangsa siluman deh.
kitu panuhun ti isim abdi ta kisepuh. Mugi-mugi kisepuh tiasa nyubadanan kana kayong disim abdi kaulanun. Pangrekeskeun we supados isim abdi jadi manusia nun. Pokna ti sabda terus terang ngabejakeun permaksudanana jeung pakarepanana. Najan rada wegah pikeun ngedalkeunana teu burung manehna engkaduga ngabejakeunana. Kumaha tu Eyang Sukmarasa? Eyang Sukmarasa ngahuleng ngamenilami. Barang anjeuna ngadangu kedal ucapan Ki Sabda harita. Teu sangka diri Ki Sabda nu bisa ngajirim jadi manusia. Kalayan micinta ka Nyi Inah. Atuh para mitra saurang bangsa manusia bet make mikahayang jadi manusia sagemblengna. Puguh Eyang Sukmarasa nepi ka ngahuleng miraga meneng, bingung pikeun ngajawab eta pertanyaan dina ngoning ngajawab ka diri Ki Sabda. Ngan bubuhan sepuh linuhung, bubuhan saurang sepuh anu memang weruh sadurung winara. Cenah kitu kasebutna geus kapatri ku pangarti kasipuh ku pangabaruh. Dina ngoning elmu panemuna kalintang pisan jembarna. Nu wijaksana akhirna Eyang Sukmarasa mere jawaban nu kieu pok-pokanana. Sabda, hampura Eyang tacan bisa mere putusan ayeuna-ayeuna. Ayeuna heulakeun malaksanakeun pancen ti Eyang, muga-muga hidep bisa melaan Ki Sukro. Bisa ngaluarkeun Ki Sukro ti jero panjara siluman. Eta heulakeun mah nya Ki Sabda, muga-muga hidep ulah leutik hate, teu pegat pangharepan. Para wargi sadaya ngaso heula. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra kaum dangu, harita Ki Sabda tuluy ngajawab, unyuk sumangga Eyang, jisim abdi moal bade bahak kasalira Ki Sepuh. Najan hatena mah sedih kuayana tacan meunang jawaban anu nyugemakeun. Antukna harita Ki Sabda, hal ngedalkeun kasanggupanana bari kituna teh dina hatena mah pinuh ku pangharepan. Susuganan we mun dirina geus bisa melaan Mang Sukro. Mun geus hasil ngaluarkeun Mang Sukro bisa laksana jadi manusia sagemblengna, sakumaha nu diangen-angen ku dirina. Sakali deui hampura Ki Sabda, kula tacan bisa nyemere jawaban anu nyugemakeun keur hate anjeun. Abdi nampi Ki Sepuh sumangga isim abdi janji baris ngalaksanakeun ka depan jeung ti salira. Syukur. Syukur lamun kitu mah Ki Sabda reureureug gayang nage ayeuna mah. Eyang Sukmarasa harita tuluy ngalieu ka diri Kiwanara geus kitu pok anyeuna kedalisan. Kiwanara, abdi Ki Sepuh, tang tu hidup hayang geura mulang kana kaayaan hidup nu aslinya. Sanggeus heubeul hidup dicipta jadi monyet bodas ku mah cakrasena. Leres pisan Eyang. Mugi we salira Eyang keur samasian pitulung ka jisim abdi. Jisim abdi teh parantos teh sabar hoyong geura mulang kana kaayaan abdi Eyang. Mulang kana kaayaan jisim abdi nu sanyana Eyang. Kiwanara bodas nemalan bari jeung dumareuda sagala. Hatena poharang ngangres jeung ngeunesna. Kuayana dirina leuwih ti heubeul boga waruga jadi hiji monyet bodas. Kueyang baris dibantungan wayahna ulah wakahayang ayeuna-ayeuna Kiwanara. Ayeuna mah leuwih hade barengan wae itu tu. Jang Darta jeung Nyi Titi kaleuweung kadu dina poe isukan. Lamun Nen Sukmawati geus insap lamun Ki Burak geus sampurna, teu naon-naon diri hidep ku Eyang baris ditulungan. Kitu amana teh Eyang mah Kiwanara. Muga anjeun teu ngarasa kuciwa hate, muga anjeun teu ngarasa tugenah hate. Kumaha sanggup pikeun marengan Jang Darta jeung Nyi Titi dina poe isuk kaleuweung kadu Wanara? Waktos nasep kumai jawaban Ti Kiwanara enjingnya para mitra.